Pangratus-ratus Ima di Desa Linggar, Kecamatan Ranca Ekek, Kabupaten Bandung, kakeum dei caa sawatara poe katompernakeun. Cai anu ngeum di eta lalawak teh tepi ka 60 cm. Kukituna eta musibah caa teh ngagejet kagiatan warga sapopoe. Hujan anu narajang Kabupaten Bandung katut Sumedang poe Senen pasusore ngabalukarkeun mangratus-ratus imah di Desa Linggar Kecamatan Rancaeke Kabupaten Bandung kakeum caah. Cai anu ngeum eta lalawak teh timimiti 50 tepi ka 60 cm. Eta musibah caah teh ngagejet kagiatan warga sapopoe. Kukituna warga kapaksa meuntasan caah pikeun ngalakonan kagiatanana di saluaran imah. Samalah caah oge ngamalir ka jero imah warga timimiti 10 tepi ka 30 cm. Cik salah seorang warga caah di eta lalawak teh karandapan pikeun anu ka 12 kalina ti saprak awal tahun 2018. Eta musibah caah teh karandapan balukar limpas na walungan Cikijing katut Cimande anu teu mampu nadah cai kiriman ti wewengkon Sumedang katut Bandung Wetan. Ini udah berapa kali ya, hampir ya hampir 12 kali dalam waktu satu tahun ini jatuh. Dari mulai Januari, Februari sampai sekarang Maret nih, sudah 3 bulan ini. Tingginya segimana Pak itu, Pak? Tingginya ya sebatas ini aja sampai 1 meter, kurang lebih 60 meter. 60 cm, maaf. Desa Linggar mangrupa salah sahiji tina 5 desa di Rancaekek anu katarajang musibah caah, nyaeta Desa Rancaekek Wetan, Bojong Loa, Jelegong, Turta Sukamana. Warga miharep pamarentah sagancangna bisa ngarealisasikeun wacana normalisasi walungan Cikijing katut Cimande anu remen ngabalukarkeun caah di lalawak Bandung Wetan Turta Sumedang. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.